Asani arun kaduana ayu idda dan nyawiskeun we wong inda rasid deketeun sirana wong iwakau kana susuna wong watahurahu jeung kaya susucina wong wayan wiya jeung anetan wong akiyama kan udang li ibadat karana ibadah inda tayakudi nalikana nyaring wa kulama iya tanabahu jeung sama-sama nyaring ya wong yastaku maka nyusu wong kadzalikana kitu sebab itu ayu idda kana bukti kalakuan ya kono tami gawe kana zalik sabab salafi sawarena ulama salaf wa huwa dan diriwayatkan an Rasulullah salam na anas kana Rasul ya sakwatan Rasul fi kulalatin dina saban saban miraran kan pirang-pirang balikan inda kulli naumatin tiap-tiap nimbali kula datang naka nyari minat naum wa ilan tatayasar jeung lamun teu gampang lakukeun wong atau susuci sabu tari sunatkeun lakukeun wong maswadai musab kana gampang otak dia magutai lam yajid dalam teu manggihan wong payakun tapuduk wong wa yastaqbil jeung kudu madep wong akiblat ka kiblat wa yastabil jeung kudu katungku wong bizikri ku zikir wa doa jeung ngadua wa tafakuri jeung tafakur mikir-mikir fi ala ilahi ta'ala na pirang-pirang nikmat kalau ta'ala wa kudratin jeung kawasan Allah fadzalika taritu yastabil zikri yakuma tepan dalik maqama qiyamil lail dina tempatna salat duhur. Pokola jeung kang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ata saja nu datang man yirasau kana amparan man wa wa barariman yanwi eta nganiatane man ayakuma kana yen en budang yeman disoli di salat man mati penting ing pagolabat tutu ngalini teman nan ayana parandaman hatta isbiha sehingga manjing waktu man kataba kutiba tadi tuliskan kau bukuman naon perkara nawa menganiatan man kanana wa kana jeung tinanahu tarena ya man sadaqatan eta sadaqa alaika iman min Allah ta'ala asalkeun kaduna alayab alayab bisa dan nginep katameti saman jama lawan apa boga numun wasiatun ari wasiat illa wasiatu yang dari wasiat teman maktubatun atau ditulis inda wasiat deketan siraman Kainau karena sesena yang mana nah ngerasa aman iman aqadha tadi cabut nyawa bin naumi dina waktu sareng kaina man karena sesena jamatan muatman min ghairi wasiatin tekalan wasiat lam yufdan entah sedidinan naon naon ken man min ghairi wasiat dia kalan ngomong dua bardai dalam bada ila yaumil qiyamah dia tazawaruhu Piara kaeman mutam wasiat kang waktu pirang-pirang wat wa yatahaddatsuna jeung sacarita wat wa barariman mata wasiat kaya bakalangan tatu ngomong-ngomong esiman kaya pulut ngada sabandu samat libarin takadei hadza miskin hari yang miskin mata tamat hadza miskin min ghairi wasiatin tekan wasiat wazalika jaitu wasiat musabun atau disunatkan Aw pamati pajati karena mikasin karena maut ngagertak. Walau pajati jai maut ngagertak tapi pun eta ngentengkeun. Ila limana yang dijenda malasan lumayan mustaidan. Etan sawis-sawis selimun maut bikanihi. Tukang taniman eta musfala zahri. Di dipun-gerakan tongong. Dia mazalimi ku pirang-pirang. Ang panganiaya. Arab gawatna aya nama dan sarewong. Taiban bertobat min kulitan din tina sagala dosa. Salima qabidan. Salamna li jami'il muslimin sakabehna di sagala. La yahdisu teu ngaretegkeun si wong nasu kana wong bizulmadin kana ngadolim ke jama wala yahzimu jeung teu ngajam wong ala masyatin kana masyat ini staiqadha lamun nyaring wong wala ngadau kan salam man awa sajamanun balik manila tirosi kana paman la yanwi dengan niat man dulmadin kana ngadolim kanjam wala yahkidu jeung teu ngunek-ngunek kesiman ala din jamas ghufira tah diampura lagumen anu perkara ijtaroma anu ngalakonan dosa iman aw misung mana talayakan nama yen teu enak-enakan wong ditangi dia purusi naimati iku ngamparkeun pirang-pirang yang kasur naimati anu empuk bayat ngaruka bakaninga wong dalika kana tamhid in ayat tasida atawa gawe mejeuna wong tina tamhid kana bukti sabar salafi sawana nu musab neta yakrahu nikang ngewa badu salaf atang hida kan ngamparkeun keun kasur den lami keun sare wa yara jeung kankeun salaf dalika ka tauhid takalupan kana maksa-maksa wa kana jeung bisa lu sifati ahli sifat eta la yaj'aluna ahli sifat memang daiting yang maksud kaya jaluna datarang deka ahli sifat bainau antara sifat wa bainat turobinya tanah azizan kanan mengalami wa yaquluna dengan dari ahli sifat minha apa ardu kulikna di dama urang sarana wilayah jeung kana ardu nuraddu dibalikkeun we wa kana jeung ti ahli sifat tayarona ngayakinkeun di ahli sifat zalika ta'atu la yaj'aluna baina wa hajizan araqa kana leuwih ngalemekeun likurubin kana tambatan ahli sifat wajib daro jeung leuwih pantas bitawadu nufusin kana nafasat jabatan ahli sifat kaum dalam tasmah anu teu mumurahan bidzalika kana itu oh la yaj'aluna baina batal hajjan anasu watena siman payak tasidna kudu gawe meujeuhna siman asal itu kegenapna antara ya nama yang tesewong malam yaglibu salagit tinggalini kayu wong anu sare wala yatakallafa jeung teu maksa-maksa isi wong istijla bau kana narik kaenom bila idza qasadan dengan maksud si wong bihi ku naom aisyanata kana minta tulu ala qiyami kan salat air putih pokon kana tasutin namun salat eta golabatan an kalindih iwatuhum jeung bukti bisi naon aklum para sahab eta pakotan banget butuh wa kalamuhum jeung buktinan kalamuhum nyarosna salaf eta daruratan. Nah, boleh kali karena itu. Qad kana namu kalamatan wasifu disipatan salaf dan naum khusus salaf kana tabukti di salaf qalilan atau saeutik minal lailati peuting naon ma perkara tina qalilan dari sembahyang ya jauh sare ya salaf poin galabahu ngalini kawongan sare anis salati tinggal sesuatu dimikir wasara jeung jadi wong eta layar ditinya wong maka perkaya pundak wong payanam kudu sare hatta ya ilah sehingga ingat ya wong nah karena perkara ya pulang ngucap wong wakana jeung bisa ngabasahu kata ya kaum mikang wakil nawas anu mukasek poe waduk kopi obanya tuaris la suka gitu. Lapar berapa itu? La suka bidu ulah gawe kasihan wala nubuti wakila diucapkeun ya Rasulillah salam naon inna fulanatan biasana ni anu tu salat salat fulana bilaili puting kita galabaha tadi mengalini ka fulana anu sare talaqat maka muntang fulana bihablin kana tambang panuya panaha sehingga Rasul andalika tina itu oh talaqat wa qala Rasul liyusalli kudu salat kadukum salah sejemoran kabeh nalati puting maka perkara tesa gampang melakukan iza galabahu tadi mengalini keadaan sare payar qad dan kudu sare isyahat wala jeung ada ukang salam takal lapu kudu maksa-maksa marane kamina temana kabata putih nu kuat maran kabeh innallaha kana sasinallah la yamlata namu bosen ngaganjar Allah hatta tamalu sehingga bosen ama marane kabeh waqala jeung ada ukang salam khairu hadzal dini ai palu sausna agama ta saupang gampang-gampang hadzal din wakila jeung ucap salam naon inna fulanan sesuna kianu yusoleta salat fulan palainamu tara sare ieu fulan wa yasumu jeung puasa fulan fala yufiru tara buka fulan pokokatun nabi lakinni tetap dina sesuna kamu salit sesuatu kami saya kami puasa puasa kami ufiru jeung buka kami adihi ariyam usalli wa anamu ila sunnati eta sunnah kami ni lakukan paman dasnya jiwan waman an sunnati anha tina sunnati palesa talima eta minni tina sarana umat kami anu sampurna wala jeung adaukan salam la tusatu ulangna banget-bangetkeun marang kabeh hadza dina kana ya agama Fa fi hadzal din kamatun kuat paman tasajama yusaddihi anu ngabanget-banget iman kana hadzal din din yahlibuhu maka ngalindih ya hadzal din kaman. Fala tubgid maka ulah ngewakeun anjeun la nafsika kana nah tadi ibadah Allah kana ibadah Allah sasagang kutuduna aya nama tanu sare si wong mustaqbil kiblati bari anu madep kiblat. Wa istiqbalu jeung ari madep ka kiblat eta ladorbaini kabagi dua warna. Aduma sasana dorbain eta istiqbalu mutabiri madep ka kiblatna jalma sakarat. Wa wajariya istiqbalu muhtadir eta mustaqim di anu sakara anu nangkarak ngalakopahum ulurun kaya mustaqim istiqbalu tarik madepna ye mustaqim kaya pun tengki non wajib pengesna mustaqim wa masawajam jeplok jampa suku duana. Nah, iya sih. Iya si mustaqi jeplok teh lalekok jampa suku duana mustaqi eta ila kiblati ka kiblat wasani dia ada nu kaduana. Ya itu arbu nu kadua istiqbalul ardi eta madep ka kiblat dina rong rong kubur. Wa wajari istiqbalul ardi eta ya nama yen sare wong ala janbin nurun gigi rawak gaya sunat korekan dan utik wajib bunga wong ilaiha eta ngadep ka kiblat. Ma kubarati badani sarta hareup badana si wong idana masdeuh sare wong ala sakihi lurun belah badana wong al aimani anu katuhu kata siwarung kasalapana asaminu nu kadalapana aduata ngadua indanami innalika sare kaya puluh muka ngucap wong bismika kana lapan bismika bismika kan nyebat dengan Gusti Rabbi manabbi wadatu oh nanda nabi janbi ni kana digerak abdi wa bismika tentang nyebat dengan Gusti aku ngangkat abdi kana janbi dari dawat ya mas surat deh tapi kaina pembadua mati di kana bialati arannaha geus datangkeun kuring kae lati dawat di kitab dawat ini kita masalahkan tambah dua ustabun sunatkan ayat matawang al ayat tiga ayat ama susata no ditangdukan misla ayat ya kursi seperti ayat kursi wa akhiril baqarati di akhir surat Baqarah wa ghairihima jeung di ayat ya kursi di akhir Baqarah wa qaulihi jeung dawuh Allah taala wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illallah la qaina Allah liqaumi yaqilun lapan kaum bakal yuqalu sampun naon inna man sasunajama qaraha masawan hakana ayat kursi la inda nomin nalik tarik-tarik ni hafidho eta ngariksa sesalat malikaman al-Qur'ana kana Qur'an falam yansaku itu poho deman kana Qur'an wa yaqra'u wa yaqra'a jeung maca wong ayyaqra wa yaqra jeung maca wong min surat ya Arab tina surat Arab hadi ayat kan ayat inna rabbakumullah tegasna ayat inna rabbakumullah tegasna pangeran warana Allah di datang pengadamel lagi Allah as-samawati wa langit bumi isi teh yen genep bangkai ila poe nepi ka Allah. Qaribum minal muhsinin. Ibu eta deket minal muhsinina tidak menggawe kalusan baru. Wahiri Bani Israil. Ajeng akhir surat Bani Israil. Ulillah tegasna ayat Allah al ayat tani kurmatan din kayadon. Penau kana sesena kalpan dan nasuk fi syahri dina. Pakaian jero na ieu si wong kan jero seperti kaos. Sama malaikat yuwakalu anu dipasrahan di malak bisi kana ngariksa ieu wong. Oh, fayastagfiru. Tuluy mamentakeun pangampura ieu malak ka wong. Wa yaqra jeung maca ieu si wong amawidatain kana palak pinas nguwayan pulsa jeung niup ieu si wong. Bihinna mukana ieu mawidatain piadain leungeun duana wong. Wa yamsaha jeung usap wong bima piyadai wajah kemudian wong wasaira jasadihi jeung kana sasana jasana wong sagalikana kitu sabab itu yaqra'u mawidatain ilah yu'ruga diwatkeun ya zalik min fi'li Rasulillah tina padamelan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqra jeung kudu maca wong asyaran kana 10 ayat min awalil kahfi tina kawitan suran kahfi. Wa asyaran jeung kana 10 ayat min ayat tina kahfi. Wa hadhihi ayu jeung ari pirang-pirang ayat eta liistiqadi supaya nyaring liqiyamil laili kana salat penting. Ing wakana jeung fisaliun sayyidina Ali kawanjah eta yaquluna ali ma'ara. Ma'ara kana yakin dan kuring ana rajulan kana laki mustakmilan anu sampurna nona keluarkan ya namu eta sare rajul qabla ayat samain wasallam ayat ini kana dua ayat min akhir surat Baqarah din akhir surat Baqarah wa yaqwa jeung kudu ngucap wong homsan kalawan lima wa isrina maratan jeung 20 balik subhanallahi kana lapan subhanallahi walhamdulillah wala ilallah wallahu akbar. Liyakuna supaya mungkin majmu'ah kalimati il arba'i perkumpulan itu bangsa wafat eta mi'ata maratin 100 balik atas siman katabana ayat tadzakaro en ngingat-ngingat ya si wong enda naumi nalikana rek sare ana nauma kana sasana sare eta wafatin hiji warna maut wa tayaqqudha jeung sasana nyaring eta batin hiji warna kudang ti kubur wala ngadosa salah Allahu wa Allah ya tawaffa eta ngamotan Allah anfusa kama awak-awak hinu mertika motan kawasan anfus walati lam tamut untuk masabiti manamya nasane rabi wa qala dengan Allah wa wa rabba wa wa jari Allah yang telah didat ya tawafakum menyarekeun nu diseupakeun kana ngamangutan ieu di Allah kamaran kabeh sipeuting Pasa maut tuluy ngaranan Allah kana naum tawafian an kana mawat wa kamana mustaqibah jeung saperti sesena Kiamun nyaring tangkas sibatan dari buka lau ka mustaqim. Naon musyahadatun tuang-tuang ditingali. La tunasibu anu tumandusan musyahadat awalau kamba tingkana mustaqim. Binaumi inna waktu saya fakadalika tanya kitu sebab itu mustaqim. Alakutu aib zaman mu diudangkeun di kubur ya Rabbi ningali mahmud kana perkala yuktar nu teu dikadagema waktu sama sekali diwaina kana mahmud wala sada jeung teu ningali kana mana hissuhum panca indrana ieu mahmud wa masalun naumi dia sifat anu sae bain hayat antara hirup wa mati jeung maut. Eta masalul barjai seperti sifatana alam barjah baina dunya antara dunya wal akhirat akhirat. Waqala Lukman Lukman limit kaputa Muhammad Lukman ya bunayya labai ya bunayya anak leutik kuring ing kunta lamun bukti anjeun tasuk pertama manuk maut pala tanam taulah sare anjeun pertama anak kanta seperti yang sesuai tanam eta sare anjeun kadalikanya kitu seperti tanamun mutamutu bakal maut anjeun. Wa in kunta jalmu anjeun tasu katanam anjeun sia ba'sina hudang di kubur. Pala tantabi maka ulah nyaring anjeun. Karewek. Nyaring. Fakama annaka tasabdian anjeun tan tadiu eta nyaring anjeun bada namika sabas anjeun fakadalika tan tan tadiu tu atu. Diudangkeun di kubur anjeun bada matika nasabada anjeun wafat nusakawabar. Ida numta dia mana saranjeun pantaji sapunya ngigir anjeun ala sakika wilah badan anjeun alaiman katu wasaki jeung tumadep anjeun ka kiblat ka kiblat diwajika anjeun kana karena sesene naumah. Nah, saya wafatun eta seperti wafat wafat jeung dawuh walatnya ada satu kita senang karena bukti Rasulullah rasam akhiruma eta di akhir perkaya pulang ngucap Rasul yinayanam nalikanan nabare kulam Rasul wa wa Rasul eta wadiun menenden padaukanan kami sene Rasul aya di lurun tangan Rasul ayuna patuhu wa wa bara Rasul tayaron ngayakinkeun Rasul annau kana Rasul tamaitun anu bakal maot fi lailatihi dina penting Rasul tilka anu itu lair eta Allahumma lapan Allahumma akhiruma yaqulu yinam eta Allahumma kapa Allahumma wa la rabbas samawati sab'i anu mangeranan yang langit dan tujuh wa ba'si ini dengan ngabogaan aras anu gede Rabbana et pangeran sadaya wa rabba kulli syai'in dan mangeranan sakang wa ma fi ngaratuan kana kulli syai' addu'a kudu macanya kadua ilakin kana dua kalau seperti berkata kalau saya datang ke agama di kitab bidawat dan kitab masa sunan. Bapak tumis bika abdinawana ayfatisa neliti abdi Ansa sapin intina tilu. Oh, inda naumi izin nalikan rek saya si abdi anal sabdi eta lamaza netepan naon yang sare si abdi wa ma jai naon eta ngalindi nalika si abdi di hubullahi dina eta mikaresep Allah. Nah, hari golib eta hubungan mikaresep Allah Ta'ala hubul liqaihi jeung mikaresep kana Allah au dunya atawa mikaresep wa yatahaqqaq jeung kudu nganyatakeun si abdi anau kana sasana iya yutawaffa eta bakal maot abdu alaman tepan kana perkara wa na qalibu eta ngalindih di alaihi ka abdu usyaru jeung dikumpulkeun abdu alaman tepan kana perkara yutawaffa maot ya abdu alaihi tepan kana sama bimakum nama bipayan. Paina mar'a kana sesuai di jamaah ma'aman ya tetap sarta jalma ahabba anu karasap maru kaman wa mama dan sartana perkara amun kasab maru kana ala sirun kasabuna tadua ngadua endat tanapui nalikan nyaring payak wa anu kapul ngucap wong pitayak kudatihi dina nyaringna wong wa taqallubatihi jeung mulak malik na si wong mamat tanah buhan sama nyaring wong ma kana perkara kana nu bukti ma eta yaquluhu ngadawuh tapi maca kana salatu salam la ilaha illallah tegasna lapad la ilaha illallah kullu wahidun fard Rabbus samawati an mangeranan langit bumi wa ma jeung perkabanona samad al azizum gagah alapan alapupan keur ngampuran wa yajtahid jeung kurum oh hati-hati ayakuna kana taukian nana di rumah nah akhirna perkara iya jeung bejana lakobi kana teu wong inda nomin nalikana sare eta zikrullah eling kalau Ta'ala wa awwalu ma yang bukti nawan awal ma tapi dan akhir ma iya itu anu datang ma lakobi kana teu wong inda tayakudina kanyaring eta zikrullah eling Allah Ta'ala wa tarikh ya jitahid bahwa tari ayakuna bahwa tari ayakuna akhiru ma jadi eta lamat kul hubbi disirina mikarasab Allah wala yulazimu jeung teu tepan kana teh siatanya halata ini dina ieu duanana tingkat dua naon ilaman perkara wa ma wali wa ngalindih kana koba pancari dukun nyoba-nyoba iya sih wong babak kana wong bikuyuma bahwa tai yujarib babak alamat rubetna dari nami gagam pena karena sesena di alamat kubi alamat pun eta ta ciri tangka sibuk mulai mata buka alamat anbatnya pabi fi tina jero abeng. Bainama tuhibbat yang pastina disunatkeun hadi antar hitung pandikir lit tak beciro supaya narik ye hadi antar apa bakana teh bila dikilangkan eling ta'ala keda sakodo tanun nyaring ye si wong liyakuma karena yen salat ye si wong wong wala maka wong alhamdulillah alladzi ayana ba'da ma matana wa miskin la yumana bikayna perkara wa nusmina tangken kunjuma inati tayakudi bukina yang perang doa menalikan nyaring awir durrabim awi dan gobat kata yan ulu manjing ieu wirdur rabbi dimuti senis awali uliwatna saparok anu awal minawati mudi ila yabqa nepi ka nisa minal laili tina beuting naon sudus subuh sapar bener-bener wa inda zalika din nalikana itu yabqa minal laili sudus subuh yakumu hudan salabdu syabdu tahajud karena tahajud pasmu tahajud taingan tahajud tasya tadi tandungkan ismu tahajud bima kana perkara salat ba'da hujudi ente musabana sare wa huju'i jeung tegasna sare wa huwa dari hujud wal huju eta musare wa hadza jeung ari wa hadza jeung ari tahajud wasatul lain di tengah-tengah beuting wasbihu jeung nyaruaan tahajud awirda kana wiridan alladzanu ba'da jawali sabaraling Mesir pambai wa jeung ari zawal eta satu hari tengah-tengah beurang wa bihi jeung kuya wasatul lail aksama tumpah salah waqala Allah walaili lapa walaili walaili demi penting bila saja di mana-mana jempling wilayah ai iza sakana tegasna di mana jempling wilayah wa sukunuhu jeung ari cicingna atau jempling eta futuhu jempling lail di hada waktu waktu wala tamqam teu nyesa non enun panon ilana imatan aing baru sare siwal hayyi salam tidak anu hirup apa yumian jumeneng kalagatna alladzi la ta'khudhu tutumrat ay ladzi hayyu qayyum man sinatun nundutan wala namun jeung tumrat merat atekena sare wakila jeung diucapkeun iza saja ari mana iza saja fa idza tadda di mana panjang nilai watolah jeung panulen wakila jeung diucapkeun naon iza lama di mana moe kalian wasila jeung ditarosan salah ayu laili ayu mana beuting asma'u setan nya leuwih dikuping pola ngadawuh Nabi jawful laili nyata tengah-tengah beuting wa qala Daud Nabi Daud sallallahu alaihi wasallam Ilai parabi ini sesunabi tauhibu mikasabi an atabada karena yang gawe ibadah lata si payu waktin tai allati nu mana waktu eta afdal utama rohat masih ilahika Daud ya Daud ya. La takum Ulah salat anjeun awalana nu penting wala akhirau jeung ulah dina akhirna lain. Paina man kana sesuna jama salat man awal min lail nam eta sareman akhirna lail. Wa man jeung sesuna jama salat man akhirau dina akhirna lail lam yakum dan salat man awal dina awal lail. Walakin kum jeung tetapi pun salat anjeun wasaqalain salat tengah penting hatta luas sehingga nyepen anjeun bisa kami waluan nyepen ka bisa anjeun warfa jeung pun ngelaporkeun anjeun ilaya ka kami awai jaka ka pangabutuhan anjeun bila jeung ditarusan salam ayu laili ayu nu mana putih eta gelu nu utama wala tungedal ieu rasul nisful laili ni ari afdalu eta nisful laili sapal putih agobiru anu sasesana yani maksud kanjeng Nabi ku gobir al baqiyah karena sesana wa fi laili jeung dina akhir penting. Waradat datana beberapa hadis di fizazil arsi kan martelakan ubah-ubah naras wan tisariai jeung gumelarna pamangin min jannat anin dina surga anin wa min nuzuli jabbari jeung muktina turunna rahmat Allah anu merupakan sesa ta'ala maulu jabbar ka langit dunya. Wa ghairi dzalika dan salian itu ihtijajil ila si ila mina bari bukti bari suat arti wa dawirdi di aina penwiridan etan sawang pada piro bisa pada rapi minaniati tinat gampang dua alat yang besi kodik itu nyaring eta ya tawaddau wudu wong wuduan kalawan wudu kamu seperti perkara sabung dalam disunani sadat dan kasunatan di wudu wa mutatakaman wudu wa yang banget wudu some ya tawajjahu fi madab ya si wong ila musala ka tempat salat wong wa yakumu jeung ngadeg ya si wong mustaqbilan anu madab ila kiblati kiblat kiblat wa yaqulu ngucap wong Allahu akbar kabira mulai gade subhanallah wa sila sabbihu tulin maca tasbih wong asalkan 10 wayah majeng di wong Allah Allah asalkan 10 balik wa yuhalilu jeung maca tali maca la ilaha wong asalkan 10 balik wa yaqul jeung ngucap wong Allahu akbar kana Allahu akbar dua malakut anu ngabogaan engkatan samar wajabaruti izin nobo sesa tapi agung wajib ya izin agung wa udmati izin agung wajan terus agung kurun kawasa wa yakul jeung kudu ngucap wong hadir kalimati kalimat inha kana hadir kalimat eta maturatun ditukian Rasulullah Rasulullah salam fi qiyamihi dina nyaring Rasul tajri karena tahajud. Allahumma. tina lapad Allahumma. Tegasna Allahumma laka eta tetep kagungan bisa manusia. Anta geus eta nurus samawati wal ardi. Walaqad alhamdu kasbudi anta geus eta bau samawati. Nya ngaluskeun ka langit wan bumi walaka hamdu anta Gusti eta bau samawati. Wa ardi walhamdu anta Gusti eta qayyumus samawati. Anu kana langit wa ardi bumi paman jeung perkara dieuna teh samawati paman jeung perkara aya luhureun samawati. Anta Gusti eta kon tetep wa minka jahatan ti Gusti al-haqqu al haq. Walikau kaja dipatabung hakun nyata wa jannatu jaya surga tak nyata wa nau jannah nyata wa nusu jaya jumlah di kubur tahu dan kubur hakun nyata wa nabiyuna jeung ari panang hakun nyata Muhammadun jaya Nabi Muhammad sallallahu hakun wa ma wa aslam nuturut abdi wa bika jeung ka Gusti aman abdi walika jeung ka Gusti kungku tawakal abdi walika jeung ka Gusti kungku antu balik abdi wa bika jeung sabab Gusti kosong ngadua abdi walika jeung ka Gusti hakam nyopri hukum abdi kafir. Mugi ngampura Gusti abdi maka berkapan heulak abdi kumajeng kana berkah abdi kumajeng kana asab nyamar abdi kumajeng kana ngalahir abdi kumajeng kana sabtuan ngaliwat batas abdi. Anta iku setan qadim ngalakeun wa anta iku setan makhluk. La ilaha anta Allah Allah. Artinya ati mugi mapain Gusti yen nafsi ikana nasabi takwa kana takwa nafsi wa zakiha dan ngabersihkeun Gusti ka nafsi anta ari Gusti ta khairuman fa'alus salusna dat tahan ngabersihkeun man kana yen nafsi anta ari Gusti walina nguasa kana nafsi wa maulaha dengan nulungan kana nafsi wa maula dini mugi nurukeun Gusti abdi saya amal kana pangalus amal la yahdi penuduhkeun dasanya kana pangalus amal saya lanang Gusti wasif yang mugi mengkoalkeun Gusti ane abdi saya kana nu gawe amal la yasiutu mengkoalkeun abdi saya kana nu amal saya lantang Gusti asal kanyungkeun abdi Gusti. Masalah taba isi seperti imentana zaman malarat miskini miskin wan fadina dua Gus abdi Gusti dua al mustaqiri seperti di dua zaman mikabutuh al-zalim hina wala tajani atau mugulang ngajadikeun Gusti abdi di dua ika bunga dua ka Gusti eta abdi sakian kanan silakan wakun jemugi bukti Gusti di kabdi eta raupan mikawelas raiman pemikas iya khaira masuin eta harus yang dipentan kabewa romangutina jeung pang bageran-bageran anu mere kabeh. Saleh.